Aduh. Poe Rebo teh kesel kieu euy. Kuntibat bisa nempokeun kopi we. Si Abdul eueuh ieu teh. Si Agus eueuh. Ah. Aya nikmat, nikmat teuing. Aduh, Oh no. Tuh. Naon nya ubar nu ampuh ieu. Oh. Cek batur mah ku pucuk genot cenah. Mun aya mah da ubarna teh. Lasmek. Oh, jelema-jelema acan titahkeun meuli obat eh. Ah, si Supri itu euy. Kerengkelan. Aduh. Ani kieu rasana Sup. nyawat-nyawatan. Yuh. Kunaon, Sup? Astagfirullahaladzim, Dul. Nyaut-nyautan Dul minum kopi. Untu, Sup. Lain. Suku ha untu. Untu. Oh, iya, iya. Ya. Sup. Urang boga obat nyeri huntu anu ampuh. Lah bohong lah berarti. Asli, Sup, arek meuli. Sabarahaan. Duka tah hargana mah. Rasa Ya. manjur ya. Anu, Manjur ya, Mas. Mung ditek-tek lah, mung diceplokeun. Moal. Tante molong henteu ieu mah. Sip. Ya 50.000. Urang neang heula. Balik gitu bener. Bener, Sup. Sok, Sok nyokot lah. Dijamin. Kalau ya. Awas mun lah teuing. Sok, dagoan di dieu nya Supnya. Heeh. Urang ek neang heula. Pengokeun sprite heg. Sok. Dul, Oi. Ulah hilang teuing nya. Sok. Ah. Sok. Nah, si Supri teh ku aing geuk dicabut huntuna meh ampuh. Kaos, kaos. Kaos, Mang. Eh, kaos naon? Tuh, sarae, Kang. Sok bilih bade milih ya. Nah, ieu seueur keneh na kantong ieu. Oh. Sarae kaos nama ieu. Ieu kanggo dewasa, lah kanggo lah. Ageung. Tah. Oke, abi bade aya nu nitip heula, abi teh teh miwaran heula. Oh, oh, mohon, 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 mohon. Oke nya. Nya, nya, Penak nya. di ditunya. Nya, nya. Oh, mangga. Nya, nya, sok. Os, karaos, karaos. Karaos, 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 karaos. Kaos, karaos, karaos, karaos. Karaos, Mang. Mang, karaos, Mang. Mang. Mang, karaos, Mang. Mang, buat paeh teh jelema teh. Mang. Karaos. Mang. Karaos, Mang. Iya, iya, sugan rek meuli ya. Sugan buat paeh teh jelema teh. Ah. Sugan aya nu meuli ieu di dieu ya. Ah, iya sudah ieu jelema ya. Assalamualaikum, punten. Saha tuh? Mang, karaos, Mang. Karaos keur karaos ieu ge terus rek kumaha rek ngubaran. Sanes, Mang, abdi ieu dagang kaos tinggal di mana sarae ieu sanes eta maksud Ari kitu, Mang. maneh nyaho jelema keur nyeri huntu. Kalah karaos-karaosan. Sing aya kasopanan pun mah batur keur gering keur naon. Karaos-karaos mending ngahina pisan kok nyaut-nyautan kieu. Karaos, Mang, ya tinggal di sarae, Mang, ya. Enggeus lah, Pilih, Mang. Kunaon batur keur nyeri huntu teh kalah ieu wae karaos-karaosan. Ieu mah pilih, Lamun Mang. batur keur nyeri huntu entong dagang kaos, meja, kasur, kalasur, kasur betah jang nu gering mah. Ngadeng. Berarti terang aya nu nyeri waos sudah, Kang, hampura. Astaga. Nitah si Abdul, bari dieu papak jeung jelema baju hejo goreng-goreng teu di kacamata. Oh, namanya teh aya paling ditutuh pernah kami teh. Ari si Saur nama rusuh cenah gen. Kitu nyebatna teh. Duka bade ka mana? Eta kaos matak obat nyeri huntu cager mah. Insya Allah lah ya tadi mama ya tilu ya gen bakal damang. Moal hapuran eta kaos? Moal sarae ieu teh impor sadayana ge Kang. Eta sabaraha harga kaos ieu jina? Ieu, ieu sabaraha? Tanu ieu mah 75 darada alit. 75 nya. Mun darada alit. Geus saya meuli hiji urang mah 75 nya. Nya. Kope angsulna. Ya, angsulna kop mencetankeun. Kan 75 hargana ieu. Mohon mohon. Tah, kitu nya. Aya angsul 25.000 deui, sok ke pencetan tong diangsulan. Geus teu nyeri huntu. Nya kitu. Ieu teh Kang 50 kan ieu kaos 75. Nya kope angsul lamun 25 mah. Ngan pangpencetankeun bari ngaragoan si Abdul datang meuli obat. Oh nya nya nya. Nya nuhun nuhun atuh nuhun. Tah kitu sing ngarti. Nah, nya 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 nya. Kan duit teh kan harga 75. Nya kop angsul mah 25. Pencetan. Oh nya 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 nya. Tadi nya nya sok pencetan. Nya dagoan si si eta si Abdul. Atuh dagang teh kieu cilaka. Aduh. Tuh mencetan. Nah, teu cilaka kumaha atuh baturkeun nyeri huntu karaos, karaosnya nyeri atuh da. Mana ieu teh nyeri waos Ieu ka dieu tah apa? Oh, dieu. Ah, ka dieu punuk. Kono nyerina ge waos din Kang. Batur oge lamun gering nyeri huntu bujur disuntik mah. Oh. Cager gitu euy si Supri teh. Eh, tukang kaos sih dia. Mohon numpak jeung urang. Mohon. Ieu teuing dul ti mana bieu teh? Ngantri, Sup. Ngantri dituna pesan. Ripuh aya tukang kaos karaos karaos. Iya tadi papapak jeung urang eta teh nawaran kaos. Sugan teh atuh ngahina urang gitu pada urang keur nyeri huntu. Nya urang kene nyeri. Wah, lain omongkeuneun. Sok aya meunang urang obatna. Sok. Bagus bantuan urangnya. Nya nya nya. Sila. Lain tadi inum? Henteu. Cek mana? Obatna? Bentuk kapsul cair tah kumaha urang mah mumpel mah mah sok leg ngerong. Kapsul besi. Kapsul besi manjur. Jat besi. Jat besi. Jat besi. Sok. Mang. Jat besi nya abdi pernah ku jat besi. Naon eta? Ieu keur nyalawakeunana. Oh no. Kudu kaciri cenah. Bantuan Mang Agus urang. Nya nya nya. Saha nu mogok motor? Mana? Lah lah mana obat aja teu kuat nyeri. Ieu obatna ieu tuh dua rupa. Sok Mang Agus bantuan urang nyepengan. Sok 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 sok. Nah. Kumaha ieu? Ieu sedihkeun ieu na. Mung mung. Mung mung lah mah mah mah. Tadi perjanjian obat. Pan ieu obat hiji-hijina anu nyagerkeun nyeri huntu. Sok lah yang pasrah lah. Daripada nyeri wae huntu mah. Ieu na kieu kan Gus. Sok sok sok. Sok sok. Sok. Pareureum pareureum. Sok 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 sok. Bisi kaciri eta. Da urang ge rek peureum ieu teh. Sok. Sok sok. Oh. Beunang ayeuna masuk tuh huntu teh. Anggar karasa teu? Anggar nyeri euy. Hah? Anggar nyeri. Gus. Basalah nyabut. Kunaon maneh Gus? Hah? Salah nyabut nu aing dia mah. Hah? Oh no. Salah nyabut. Maneh mah aing teu nempo ah. Palingan dul anggar keneh nyeri huntu dewek. Ay. Kobe teh kudu pareureum geuning uing kalah milu peureum. Peureum aduh. Anu nyabut atong peureum dul. Sok atuh pasangkeun deui Gus. Lah sok we eta mah. Eta mah. Geus pikeun eta mah. Sadakokeun nya. Sok kudu urang sok. Sok moal teh. Sok cekelan. Peureum. Heeh, sok moal. Si salahan teh geripuh. Sok. Malamnya. Sok. Ayo ya. Cekelan sok. Sok. Sedihkeun eta na bibirna. Oh. Beunang huntu teh teu nu nyeri teh. Cager, sok. Kasa beuki nyeri ha. Geus kayak setengah jam cager lah. Salahan dul. Nu luhur salahan, naon sih menyebut nu luhur? Nu mana? Nu hanap. Lah geus we engke bakal cager diadu-adu. Aduh. Ayo untuna nya di dieu nya. Bisa rek dikubur. Nah. Geus nya. 50.000 ampuh. Bos, mana mayar da tadi geus pangnyebutkeun huntu uing hiji. Aduh, kaos can payu deh. Bari disiksa di dieu deh. Kudu mayar dinya. Kok geus tadi diduitan kaos mah ku si Supri. Aduh. Tapi geus pangnyebutkeun huntu sarua. Supri ge sarua mayar ka urang 50. Berarti urang mayar 100 nya ada dua. Henteu, 50 50. Kan tadi itu nyambut dua salahan bieu hiji. Mau mayar di urang ngomong. Geus pan Supri mah tadi geus. Heeh. Terus nya, Heeh. ngaruhun ka sadayana. Heeh, sok. Terima kasih yang sudah nonton dan jangan lupa like, and subscribe. Komen.